Alhamdulillah alladzi birahmatihi yatarhamu ibadul mu'minun wa biinayatihi wa taufiqihi yahtadul dhallun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Wa qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, atabnuna bikulli ri'ain ayatan ta'bathun wa tattakhidhuna masani'a la'allakum takhludun wa idza batashtum jabbarin fattaqullaha wa ati'un. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah, jamaah pengaosan anu insyaallah dipaparin rahmat sareng ridho Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, dina kasempatan nu ayeuna simkuring tiasa dongkap ka pojong kunci. Hadirin ikhwati man rahimakumullah, sawios hal anu penting dina bangunan ajaran Islam diantawisna perkawis kapemimpinan malihan dina pidawuh Rasul anu sering dikutip ku para mubalig parantos kamaklum ka uninga ku urang sedayana, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Maraneh kabeh mangrupa pamimpin, janten urang sadayana dihadirkeun ku Allah Subhanahu wa taala, masing-masing individu pribadi salaku pamimpin. Jeung urang sadayana bakal disuhunkeun pertanggungjawaban ku Allah Subhanahu wa taala ngeunaan kapemimpinan urang dina berbagai tingkatan. Kulantaran kitu nu namina manusia aya dina sistem kapemimpinan, tingawitan kapemimpinan rumah tangga di masyarakat, bahkan keur mimpin diri sorangan. Jadi sing saha anu hoyong sukses dina kahirupan urang di alam dunia kedah ngawitan tiasa mimpin diri. Janten anu dimaksud wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih, diantawisna kumaha cara urang mawa diri mimpin diri pribadi dina enggoning kahirupan urang di alam dunia. Sukses sareng gagalna masyarakat bahkan bangsa dina ngaheuyeut peradaban tergantung kualitas kepemimpinan. Dina Al-Qur'an kaunggel mangrupi-rupi ayat diantawisna anu terkait sareng sejarah Bani Israel. Bani Israel mangrupakeun bangsa anu ku Allah Subhanahu wa taala diebrehkeun ka urang sadayana pikeun dicandak ibroh. Dugikeun ka dina Al-Qur'an diantawis tarikh atanapi sejarah kamanusiaan anu panjang oge detail diebrehkeun dina Al-Qur'an eta Bani Israel. Nah, Bani Israel sadikantunna ku Nabi Musa alaihissalam mangrupikeun bangsa anu balik deui kana situasi sateu acan sumpingna Nabi Musa. Kan Bani Israel teh bangsa nu terjajah ku Firaun, terus dibebaskeun ku Nabi Musa alaihissalam, dipimpin ku Nabi Musa alaihissalam, janten bangsa anu merdeka, bangsa anu unggul. Tapi sadikantunkeun ku Nabi Musa alaihissalam balik deui jadi bangsa anu terjajah.
dijajah ku Jalut. Sarasawios persoalan anu penting harita nu nyababkeun Bani Israil sadikantuna Nabi Musa alaihissalam sabada Nabi Musa alaihissalam nyaeta gagal kanggo ngahasilkeun pamimpin. Jadi teu aya pamimpin kanggo ngalawan Jalut. Maka Allah Subhanahu wa taala ngadogikeun situasi sapertos kieu kang urang sadayana kalau dibantun ibrohna. Surah Allah Subhanahu wa taala, alam taro ilal mala'i min bani Israila idh qala linabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Naha marane teu nitenan, teu merhatoskeun, teu memperhatikeun kumaha ya, para tokoh inohong Bani Israil min ba'di Musa sabada dikantunkeun ku Nabi Musa. Idh qala linabiyyin lahum nalika maranehanana nyarios ya memohon ka para nabi janten sabada Nabi Musa Allah Subhanahu wa taala nurunkeun para nabi Bani Israil, tapi otoritas atanapi kewenangan anu di emban ku nabi-nabi sabada Nabi Musa kewenangannya terbatas. Kan seueur para nabi melibatkan ribuan gitu. Nganutos janten pengetahuan umum, pengetahuan orang sedayana ya 25 gitu. Nah, jadi sabada Nabi Musa seueur nabi-nabi Israel tapi dengan kewenangan yang terbatas. Di antawisna rupina teu dipaparin kewenangan ku Allah Subhanahu wa taala kalebet mimpin perang gitu. Nah, harita masyarakat Israel, Bani Israel bingung kumaha carana pikeun ngalawan Jalut. Pamimpin anu cerdas, kokoh secara fisik, ngagaduhan sistem pertahanan, angkatan perang anu kiat. Dibingung orang Israel, saha pamimpinna? Terpuruk, frustasi. Tapi untung harita masih kene aya para nabi, sanaos kewenangan terbatas. Memang urang ayeuna milarian pamimpin terus gagal wae teu aya para nabi eta. Ya. Terus naroskeun ka ustad, ternyata ustad dia benten, ustad nu ieu milih ieu, ustad nu ieu milih ieu, jadi bingung ya. Untung masih kene para nabi. Maka para inohong Israel nyuhunkeun mundut ka para nabi harita, idza qala li nabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Ciklah ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala supados dipaparin pamimpin malikan nuqatil fi sabilillah kanggo berjuang di jalan Allah ngalawan Jalut macam gitulah. Nah, ia mengrupi informasi sekaligus ilustrasi faktual dina Al-Quran anu orang tiasa ngabantun ibroh yen ketiadaan pemimpin sararas nama ngagaduhan makna eksistensi atau lebih keberadaan masyarakatnya atau sudah aya oge nah pemimpin. Jadi aya masyarakat nu gaduh pamimpin tapi tanpa kepemimpinan. Jadi aya sih ari naon jirim nama tapi teu karaos gitu kepemimpinanana, leader without leadership gitu. Pemimpin tanpa kepemimpinan. Ya leheung bebegig sawah cek paripaosna sanajan ngajentul oke kan si manuk sarieun gitu ya. Itu bebegig sawah sih di Tasik namanya. Di dia duka naon namanya gitu. Amun di bahasa Indonesia namanya orang-orangan. Jadi lain jalmi itu kan gitu ya, bebegig sawah. Seueur kan di urang ge pamimpin nu sebenarnya mah lebih butut tibatan bebegig sawah gitu ya.
Nah, hadirin khatimah rahimakumullah. Sim kuring bade ngadugikeun salah sawios episode itu babakan ya, babakan sanes babakan anu nyingkur tapi babak sejarah anu nuduhkeun yen keemasan sejarah Islam harita di Andalus ya. Pemi ayeuna mah Spanyol Andalus teh. Kapungkur eta teh Jazirah Iberia ngawitan ti Selat Gibraltar peminingali peta bapak-bapak ibu-ibu di Afrika Utara Maroko edinya aya pantai namina Tanyir ya Tanyir cinten upami naik ferry kirang langkung 1,5 jam atau aya nu nyobian gede dan di Maroko ya naik ferry 1,5 jam ya dugi ke Gibraltar langsung ke Spanyol tapi Gibraltar na eta kalebet wilayah Inggris dinamian Gibraltar margi kepungkur tahun sekitar tahun 700-an ya 750-an di talukeun ku Tariq bin Ziyad hanya diutus ku Musa bin Nusair ya, pemimpin muslim di kawasan Afrika Utara di Maroko ya. Kanggo dakwah ke kawasan Eropa nah, berhasil nah anjeuna konsentrasi pasukanana di gunung eta jadi karita mah teu acan aya namian si gunung eta teh ya. Maka orang muslim nyebatna Jabal Tariq ya Gunung Tariq gitu. Jika di urang malah rupi-rupi kan nami gunung ya di urang nah, itu Jabal Tariq kurantaran masyarakat Eropa mah sesah nyebatkeun Jabal Tariq jadi Gibraltar gitu benar Jabal Tariq Gunung Tariq bin Ziyad juga orang Sunda we kadang-kadang ngucapkeun bahasa asing kan sok sesah oge cek urang walana harlohi suping ka bojong kunci jadi oh arloji gitu harlohi itu teh bahasa walana sanes bahasa bojong kunci tapi ka kuping ku cepil urang arloji cen ya cek urang walana wengkol bengkel itu bener wengkol itu ya nah, jalan eta teh sanes bahasa bojong kunci bahasa walana sanesna bahasa aslina teh lan dua anak lan siga nama aya urang walana ka dieu lan nyebat teh ya lan oh iya jalan iya jadi jalan ya kaping teh bahasa walana ya lan itu jadi ke upami suping ka naon daerah di walana negeri walana seueur namina lan itu jalan ya Gibraltar. Nah Islam sumping ke kawasan Jazirah Iberia Spanyol dugi ke bagian sebagian Portugis seperti Andalus. Islam hadir di Andalus Spanyol kiwari kirang langkung 700 tahun. Terakhir Islam ditalukkeun ya, dina tahun 1482 kekhalifahan Granada terakhir 1952 700 tahun. Oke kehadiran Islam di Spanyol sanes hadir biasa-biasa tapi hadir kalawan nanjeurkeun mangrupi-rupi prestasi kepemimpinan ilmu pengetahuan sumber ka sakuliah alam dunia bahkan diakui semacam lampu penerang
anu menerangi memaparin cahaya kegelapan bangsa Eropa waktu sadida. Jadi aya menyebabkan supaya pawasna nalika Islam hadir cemerlang di kawasan Andalus di Eropa mah naon anu ngaranna bersih wae teh apal gitu. Orang Eropa. Jadi orang Eropa teh diajar hirup bersih ke orang Islam Spanyol. Nama teh balikna sabalikna juga nama. Orang teterang naon disebut bersih. Lamun teterang naon disebut bersihnya moal bisa bersih. Tah harita orang Eropa ke Spanyol di Andalus. Lahir ulama-ulama terkenal anu dugi kakiwari karya-karyana dikaji ku umat Islam kayaning tafsir Al-Qurtubi itu kan Imam Qurtubi Cordoba pasti para asatid sewanoh tafsir Al-Qurtubi. Al-Muhalla Ibnu Hazm tuh anjeuna salah sesepuh mazhab Zahiri Ibnu Hazm teu acan ilmuwan nusanesna kayaning Al-Khawarizmi anu nyiptakeun formula-formula rumus-rumus matematika algoritma dugikeun kakiwari namina algoritma tina nami Al-Khawarizmi tah tina algoritma ngahasilkeun ya WA tadi sadopik sim kuring sugi ka mana ibu-ibu nge-WA pesen kerupuk seneng itu ya karena WA ya terang teh bapak-bapak ibu-ibu naon teh dibalik nama WA orang teh itu kan internet teh lirik ibarat jalan umum sadayana ge ngalaliwat kadinya kan aya nu nganggo motor anu nganggo mobil dina internet teh tau urang sadayana boh anu ngagaduhan WA atanapi SMS atanapi email eta teh sararesna mah terdiri tina angka-angka bahasa aslina disebutna internet protokol address IP address. Jadi namun dibuka itu angka-angka tapi ngapalkeun angka mah kan sesah teu aya nu pacorok sim kuring sareng nu hadir di dieu tah eta tina formula algoritma. Jadi sebenarnya mah umat Islam teh ulah benci karena matematika da memang umat Islam nu ya tapi namun diajar karena matematika teh jadi kalabur terus kan nah jika nama iya teh pakuat pakaitna serang metode pengajaran padahal matematika teh sanes diajar angka tapi logika itu umat Islam algoritma aljabar. Jadi saur pencipta dia dunia berhutang budi kepada umat Islam. Kalau gak ada algoritma pacorok hiji weh nomor naku orang dirobih mau dogi ya. Jika pin ATM kan genep hiji weh ku orang dirobih mesti kalah kumaha ge moal jujur ATM mah beda jeung urang beda saangka mah cincai ya terus ya cincai tapi ATM mah lepat jabat 3 kali lepat wae langsung diblok terus deh. Jadi jika nama nu asup ka surga teh mesin ATM lamun gitu mah lebih jalujur ti badan urang. Nah hadirin ukhati rahimakumullah salah sawios kunci margi bojong kunci sebenarnya salah satu kunci keberhasilan kekhalifahan Islam di Spanyol dugi ka 700 tahun sementawis naon nu nyababkeun kekhalifahan Islam dugi ka lenyap angke kesempatan nu sanes ayeuna mah penyebab keberhasilan nyaeta hadirna pamimpin
anu bersedia nampi nasihat ti para ulama. Nah, gitu ya. Bersedia nampi nasihat ti para ulama. Oge para ulama anu ikhlas wantun tur tanggung jawab tanggerwaler pikeun nganasehatan. Sangawas pamimpinna siap dinasehatan tapi ari ulama na borangan teu wantun mapari nasihat nya akhirna pamimpinna bakal tongoy we dina jalan anu bengkok. Nah di antawisna harita aya pamimpin khalifah anu terkenal ya. Pami dibuka dina kitab-kitab tarikh ya. Lentawisna anu ditulis ku Ibnu Katsir itu bahasana panjang, bahkan aya bab khusus ngeunaan khalifah nu ieu nu namina Abdurrahman An-Nasir. Nah waktu sarita aya ulama pami ayeuna mah semacam naon ya ketua majelis ulama na gitu ya namina Munzir bin Sa'id. Nah antawis Khalifah Abdurrahman An-Nasir sareng Munzir bin Sa'id mangrupikeun naon kerjasama anu harmonis ya. Antawis pemimpin anu siap dinasehati sareng ulama anu wantun maparin nasihat. Harita di Cordoba, Khalifah Abdurrahman An-Nasir nuju sibuk ngawangun kota. Mun ayeuna mah nuju ngawangun infrastruktur. Khalifah An-Nasir. Wah, Cordoba itu kota yang paling cantik di kawasan Eropa waktu sarita dan terjadi kiblat arsitektur. Kiwari peninggalan anu masih keneh ajeg jejeg gitu. Ini masjid. Tapi parantos berfungsi sebagai gereja. Matak namina katedral mezquita, gereja masjid. Janten si eta masjidnya kawitna gereja teras sumping umat Islam jantan masjid umat Islam ditalukeun deui matak urang Spanyol jebatnya reconquista, penalukan kembali cenah. Jadi kawitna Spanyol ditalukeun ku umat Islam 1442 reconquista, ditalukan kembali jantan si masjidnya jantan gereja. Bagi perhadirin insya Allah hiji waktos dongkap ka eta tempat begitu lebet blegwe Masjid Nabawi. Jadi pasim kuring lebet teh ya Masjid Nabawi. Kemungkinan Masjid Nabawi harita nuju zaman kekhalifahan Bani Umayyah kan kalau Pak. Nyanak arsitektur tidinya. Asli pas Masjid Nabawi. Tapi terus tekenging dianggo salat dilarang. Harita pun bojo pada nyobi-nyobi sholat dilarang. No, this is only for kafir. Di mana ngaku orang kafir, gitu ya. Nah di orang sok aneh, ayah anu cenah ulah nyebut kafir, eta teh teu sopan, eta ngaku si penapa si naon nu ngajaga situ. Itu katedral mezquita. Janten di kayeuna salah sawios kawasan wisata di Cordoba nu paling seueur dikunjungi ku wisatawan. Anu kadua tilas pusat pemerintahanana namina Madinatuz Zahra tuh dugi ka ayeuna teh dirobi Madinatuz Zahra, kota kembang ya gitu. Harita Khalifah Abdurrahman An-Nasir sibuk ngebangun di mana-mana mempercantik kota Kutubah. Saking sibukna logikeun ka mantenna tos teu kabujeng salat berjamaah. Dan ieu kekhalifahan Islam. Jadi lamun aya pamimpin geus teu boga waktu nyempetkeun salat berjamaah, ieu musibah. Terutami Syekh Munzir bin Sa'id sebagai ulama, bahaya. Pamimpin geus teu bisa salat berjamaah, teu mere contoh. Sementawis harita Rasulullah SAW pembebade ngangkat
wakil anu janten pamimpin di tempat anu dituju salah sawiosna kan anu janten kriterianya adalah sholat berjamaah jadi imam kan gitu saking terus teka bujang sholat berjamaah sibuk ngebangun di mana-mana puncakna saking sibukna tong boros sholat berjamaah ya Khalifah An-Nasir teh Jumatan wae tos 3 kali teka tingali aya Jumatan kan ari di urang mah mun teu Jumatan di masjid ieu di masjid itu hari-hari teh mah kan eta hiji jadi teu aya alasan waduh langkung gelisah Munzir bin Said ieu pamimpin geus wani-wani nonggongan karena perintah Allah Subhanahu wa taala nonggongan karena pangundang agung ti Allah Subhanahu wa taala idza nudiya li sholati min yaumil jumu'ah fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai' itu kan eces temres jelas itu sudah dianggap 3 kali Syekh Munzir bin Said yakin pisan yen kasolehan pamimpin mangrupikeun kata kunci oge kanggo lungsurna rahmat ti Allah Subhanahu wa taala oge sabalik namun pamimpin maksiat ka Allah Subhanahu wa taala maka rahmat Allah bakal saat ditutup hariwang pisan untung dina Jumat anu kaopat Syekh Munzir bin Abdurrahman Nasir aya hadir untung Jumat kaopat maka kesumpingan khalifah dina Jumat nu kaopat jantenkeun kesempatan kanggo Syekh Munzir bin Said maparin nasihat ya sanaos kanggo jamaah tapi kan pesan khususna ka Khalifah An-Nasir nah eta kuncina ulama anu ikhlas teuneng ludeng teu aya karingrang sabab ieu kewajiban mimbar Jumat dianggok kalawan tanggung jawab jauh tina rasa benci tapi estuning kanyaah kanu jadi pemimpin nu ieu mangrupikeun tanggung jawab ulama kedah didugikeun nasihat ulil haq walau kana murron maka nampi dawuh Rasul anu nyebatkeun ngadugikeun ya kalimat hak bebeneran ingda sultanin jair dihareupeun pamimpin anu nukang nonggong kana perintah Allah Subhanahu wa taala mangrupikeun jihad anu rongkah sabab heurin kuletah atuh sok cobian kapara mau balik kadang-kadang sememeh ngomong ke sang tiis geus murah gitu terus teh ari model sim kuring nyarios nu kieu mah ieu mah saroleh hungkul naon cek ieu mah teu aya tantanganana atuh suping ka dina ge tos jelas bade ngupingkeun ari para pemimpin mah kadang-kadang sanes bade ngupingkeun bade maparin sambutan tentang periogina teh sanes kana nasihat tapi periogina kan doa jadi nyungkeun doa tapi nalika dinasihatan mah alim kan gitu ya biasanya kan sok uih dipayun menurut pemimpin mah ya jadi ayeuna nu dinasihatan mah rakyat teh di ustad kesempatan dia anu Khalifah Syekh Munzir bin Said nah di antawisna dina khutbahna dina Syekh Munzir bin Said ngadugikeun ayat nu tadi atabnuna bikulli ra'in ayatan ta'bathun nah maraneh kabeh khususna para pamimpin anu ngabogaan kekuasaan rek terus menerus ngawangun bangunan-bangunan nu luhur anu rongkah sanajan eta bangunan teh sakapeung mah teu jelas gunana jeung fungsina tapi pikeun simbol kejayaan gitu wa tattakhiduna masani'a la'allakum takhludun jeung maraneh terus nyieun benteng-benteng kekawasaan bahwa dina bentuk bangunan fisik atanapi benteng-benteng dina lebet hartos nyieun mangrupi-rupi kabijakan la'allakum takhludun supaya maraneh tetep nyekel kekawasaan gitu.
wa idza batostum jabbarin. Jeung lamun teh amah dina hiji waktu dina raraga keur ngawangun kota jeung nagara, maraneh para penguasa teh kudu nyokot hak rakyat. Batostum jabbarin, maraneh ngerenggut hak rakyatnya kalawan dolim. Kan enak jo ribut kan, si rakyat ujug-ujug leungit tanah nanti sabab geus paparin hak guna bangunan ke developer. Kan prihatin pisan urang sadayana. Baheula teh nagara urang dijajah ratusan tahun, tanah anu aya di cicingan teh di kawasan teh ku si Walanda. Terus urang merdeka, memerdekakan tanah air supaya orang bisa ngegarap tanah sorangan. Baheula mah kan ya tanam paksa segala rupi. Tapi ayeuna geus merdeka, urang bojong kunci hayang boga tanah satapak pecang cek paribasanangan 100 meter kudu nyicil 20 tahun. Terus deh, iya kan. Bahkan aya perkiraan prediksi turunan orang nu lahir tahun 85 ka dieu engke tahun 2035 diprediksi moal baroga imah sabab moal kabeli nyicil teh kudu sabulan rata-rata 12,5 juta. Berarti kudu boga penghasilan 12,5 juta kali 3 sabaraha? Hampir 40 nya. Kumaha rek boga gaji 40 juta? Saha nu gaji anu gitu? Enakan terus kamu buktosan. Ku developer bebaskeun sawah sabaraha mang ribu-ribu hektar. Hargana ngajleng. Akhirnya nu urang geus ngajual sawah jadi teu kabeli deui pikeun boga di dinya. Akhirnya kada itu tuh garunung perumahanan teh ngono subsidi kan sabulan 80.000 duit ka 1 juta 15 20 tahun sabaraha lagana tanah paling kena 10 meter. Jadi rada prihatin cukri oge. Sementara kolot urang baheula mah sasederhana na kolot urang aya nu diwariskeun. Maka tak aya istilah baheula mah mun budak keur meujeuhna lucu sebut kemang buruan. Aya mah eueuh da buruanna ge eueuh matak teu lucu barudak ayeuna. Lucu eueuh buruanana. Baheula mah keur meujeuhna kembang buruan. Dididik ku kolot teh sasapu di buruan. Ayeuna mah eueuh buruanana. Lamun teh mah aya saeutik dipake parkir mobil. Parkir mobil ge teu ngeunah katinggalina teh. Anu ka dieu, nepikeun karek asup ka imah ge hese. Tamu nu datang hoream kehalangan ku mobil kan. Eta ayeuna. Kolot baheula mah aya nu diwariskeun, balongna sanajan leutik. Pakaranganana aya. Jadi eta anu lain ieu tah kemungkinan. Hareseng ge rek nyicil anu komodo 200 meter. Meserna teh ke babatu naon namina teh sana Sumarekon eta mah anu perumahan nu ageng teh di lain mohon di dinya ya Sumarekon di ditu eta di Sumarekon sumkuring teh naroskeun saya mau beli di sini sabaraha ieu naon legana mong 100 meter 2 lantai hargana sabaraha 1,7 miliar hargana teh ya. Ayeuna lamun dipaparin uang muka 500 juta nyicil teh hampir 14 juta sabulan lamun nyicil cek si bureng teh moal ieu leutik teuing mah hayang nutu nu itu nu 250 meter gitu. Oh masih ada Pak berapa ya 3,7 miliar. Eta teh kan asal sawah nepi di penduduk teu sakitu hargana ya. Nah itu tuh para hadirin padahal baheula urang merdeka teh supaya urang jadi tuan tanah di tanah air sorangan. Ayeuna mah rek boga 100 meter kudu nyicil 15 tahun gitu ya. Nah hadirin akhwati man rahimakumullah,
Itu dipaparin peringatan kau subhanahu wa ta'ala ya. Wa idza batastum jabbarin. Didugikeun nasihat Syekh Munzir bin Said beres khutbah Jumat sadaya nu hadir geus ngabogaan kacinekan yen ieu teh Syekh Munzir bin Said teh nuju nganasehatan Khalifah An-Nasir bari aya nu parias oge deh bisi kumaonam gitu. Justru aya kejadian nu aneh. Khalifah An-Nasir nyarioskeun naros ka putrana Al-Hakam anu ke anjeunna oge jantan khalifah ya. Al-Hakam ini Al-Hakam anaking cik kumaha pamenak hidup khutbah Syekh Munzir bin Said Ustadz Munzir Said itu tadi. Jawaban Al-Hakam putra An-Nasir mangrupikeun jawaban umum lamun urang ditaros ge bakal gitu ngajawabna. Surah Al-Hakam, Pak, bahaya ya ulama. Bahaya. Khutbahna provokatif. Ia bakal mengganggu stabilitas negara, saur Al-Hakam. Surah Al-Hakam. Janten Pak, ulah diengke-engke Syekh Munzir bin Said teh kedah ulah aya we di negara urang gitu saur Al-Hakam. Tapi nu jadi hal nu menarik nu matakhokeun justru balaran teh Khalifah An-Nasir. Al-Hakam anaking salah pisan hidup ngajawab. Justru ulama mah kudu jiga Syekh Munzir bin Said surah Khalifah An-Nasir tah ulama mah kitu. Jadi Syekh Munzir bin Said teh lain keur ngetrukeun ka cecep ka bapa lain tapi keur ngalaksanakeun tugas keulamaan. Mimbar Jumatna bener-bener dilaksanakeun kalawan tanggung jawab. Teu aya nu dipikasieun angin ku Allah Subhanahu wa taala kaasup teu sieun oge ku bapa anu kiwari keur diberi amanah kekuasaan. Eta anu disebut ulama sebenar-benarnya ulama saur Khalifah An-Nasir. Reuaseun Al-Hakam oge. Urang oge pasti bakal reuas aya pangawasan nu dinalika dinasehatan lain ngamuk umpamanya. Ka DKM teh ya eta ulah dijadwal deui nya di dieu cenah. Gitu. Entah gitu. Tapi saur Khalifah An-Nasir Al-Hakam ulama mah kudu Syekh jiga Syekh Munzir bin Said. Eta sebenar-benarnya ulama. Ulama mah kudu kitu. Bapa manarima kana sagala rupa kasalahan penasehat bahkan panggetrikna anu karasa peureus tapi emang merupakeun hal anu perlu didugikeun ku ulama supaya panguasaan aya dina jalan bener jadi lempeng. Eta reaksi ti Khalifah An-Nasir. Nah matak surah Khalifah An-Nasir mempejahanan kaputraan Al-Hakam bal yusalli bin nas hayatana wa hayatahu insyaallah. Anaking pepejahnya lamun engke hidup dipaparin yuswa dipaparin amanah ku Allah Subhanahu wa taala pikeun melanjutkan kepemimpinan di Andalusia bal yusalli bin nas tah Syekh Munzir bin Said teh kudu tetep jadi imam salat urang hayatana wa hayatahu insyaallah. Salila bapa hirup oge lamun engke geus eueuh di kieuna kapemimpinan diteruskeun ku hidup bal yusalli bin nas hayatana wa hayatahu insyaallah tetep kudu jadi imam urang. Pepeujeun hidup ulah sakali-kali ngaganggu kana mimbar keulamaan Syekh Munzir bin Said. Ulah coba-coba ngaganggu mimbar Jumat Munzir bin Said mun ayeuna membeureun dina ieu teh dipaparin sok ayanya khutbah 15 menit tidak boleh membahas hal-hal yang sensitif meureun gitu kan. Teu meunang pepeujeun saur Khalifah An-Nasir bal yusalli bin nas hayatana wa hayatahu insyaallah. Gitu. Kaget Al-Hakam. Nah, hadirin ikhwati marhamakumullah. Telamiti harita Allah Subhanahu wa taala maparin ujian ke kaum muslimin di kawasan Cordoba. Mangrupikeun halodo
panjang. Tatanen gagal panen, sasatoan parae. Bahkan kaum muslimin waktu sarita tuning cai tengan sakadar keur kebutuhan nu pokok, cek paripaosna mandi mah geus henteu lah. Dina situasi nu sapertos kieu pangawasa anu sakumaha wae oge teu bisa nyiptakeun cai ngan sakadar sakecak oge teu bisa. Eta mah tuning aya dina tangan kakawasan Allah Subhanahu wa taala, teu bisa nurunkeun hujan. Innallaha indahu ilmus saah wa yunazzilul ghaith. Jadi rahasiana iraha hujan diturunkeun sami sareng rahasiana iraha kiamat bakal tumiba ka diri urang. Teu aya penguasa nu kumaha wae oge. Nepikeun ka ayeuna paling prediksi ramalan cuaca. Lamun teh marek nurunkeun hujan namina hujan buatan, waragadna mahal. Cek pariposna dengan sakadar 30 menit jaba kawasanana terbatas eta teh miliaran bapak-bapak ibu-ibu. Eta teh Allah Subhanahu wa taala nu rahasiana. Tah Khalifah An-Nasir sadar pisan. Hanya teu tiasa, tapi ieu masyarakat ya, terus kacida pisan menderita ku halodo nu panjang. Khalifah An-Nasir apal hiji-hijina kunci pikeun membuka rahasia langit kanggo nurunkeun hujan, kuncina namina salat istisqa. Tapi Khalifah An-Nasir segera sadar, aduh kuring teh kungsi nonggongan karena perintah Allah Subhanahu wa taala ya, kalawan demonstratif pun cek basa kiwari mah. Jadi asan teu percaya diri gitu, ngaros dirina kotor kudu ayeuna ngimama salat istisqa lain teu bisa ngan asa teu percaya diri mengangkat tangan saluhur-luhurna nyuhungkeun ka Allah Subhanahu wa taala supaya turunkeun hujan. Aduh asa kotor gitu. Anjeunna ngutus ajudan raja nepangan Sahmundin bin Said ngulem supados ulama rabbani ieu kersa ngimaman salat istisqa. Tak kitu pamimpin nu hade mah kan ayeuna mah teu boga rasa jeung rumah sakit teh kamari korupsi ya moanya minggu ieu cenah rek naon erek tobat umroh itu ari korupsina di Indonesia nu umroh lamun kitu mah Allah teh atuh belet kacidanya. Ieu mah aya dialog nyata ya para hadirin sang rencangan. Kadang-kadang teu apal naon disebut tobat, naon disebut istighfar di urang. Dikirana tobat teh urusan mulut gitu, urusan sungut cek sepuh. Padahal tobat mah urusan pagawean, robahna perilaku. At-taubatu ay roja'a, balik deui tobat. Sepetosna sim kuring ti kosewat dah korupsi di dieu. Anu nyababkeun korupsi teh ieu. Nun tobat mah lain urang cicing ngajeten di dieu, tapi kudu roja'a. Kudu roja'a balik. Nepikeun ka mana? Ka hiji tempat nu urang teu mungkin datang deui ke tempat ieu. Eta disebut taubatan nasuha teh. Jadi contoh anu paling jelas fenomenal gitu tobatna manusia nyata Nabi Adam alaihissalam. Kan Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ku Allah Subhanahu wa taala dikaluarkeun Nabi Adam ti jannah ka mana? Alam dunya. Teu mungkin Nabi Adam bakal ngadeuketan deui eta simbol pohon larangan teh kecuali lewat kematian kan gitu. Jadi nu disebut tobat mah lain ucapan. Ari ucapan mah eta mah karena istighfar. Istighfar, penyesalan. Jadi jalmi nu istighfar cantang tu tobat, tapi jalmi nu tobat pasti melewati istighfar. Makanya salah sawios hartos dina istighfar tu al-mighfar, hartosna teh tutup kepala, helm. Ieu teh peci tah. Ya al-mighfar pelindung. Sim kuring ngao ka dieu. Itu melindungi bisi tadi sebat ustad kan gitu fungsina ya. Ieu mah naon
si Peci emot ya sadopi karida jo menang aki uban ya sim kuring ngawitan diajar kupun paman tusan diajar tip Jumat sulpun akit teh maneh sia kudu make kopiah dina kitab sapinah mah moal ditarima kasaksianana anu teu make kopiah gitu dah moal didengekeun ku dewek gitu di kopiah si muring logor-logor oge gitu eta teh al-mighfar pelindung tina mangrupi-rupi sangkaan jalmi anu bakal mun teu menurunkan ya naon dah namanya muruah gitu situ. Maka kan helm oge dianggona teh lamun nganggo motor kanggo melindungi bisi ti gubrag menyerek sare make helm. Jadi aya jelema terus we istighfar tobat henteu eta teh ibarat na motor make helm rek mandi make helm sare make helm gitu. Jadi kemana-mana istighfar tadi tobat henteu. Tadi Indonesia teh umat Islam loba istighfar tanpa tobat. Jadi ibarat kaditu kadieu make helm al-mighfar di roja'a tobat balik ngepikeun ka urang teu bisa balik deui dah moal ngalaksanakeun di pagawean eta tobat mah nun sebat tobat janten tobat mah ditutupna teh ku amal soleh matak aya istilah kifarat terus ya kifarat penghapus itu tobat. Jadi seperti bosna kami simkuring korupsi 10 miliar aleutik kata ngana mah 10 miliar teh sabaraha ya 100 ya 100 miliar tuh korupsi di tempat ieu tah mun tobat teh jauh sok disebat ke urang mah kan tempat basah rarasnya ayeuna mah justru embungkeun dikeluarkeun tina tempat basah teh hayang we di dinya padahal ti soledat wae nah tobat moih dia terus gitu teu mungkin we kadinya geus kitu teh can ditarima tobatna kecuali ditutup dosa nu tadi. Lamun korupsi simpring 100 miliar gimana sih logika kifaratna ya nggak logika kifarat cenah harita ya sahabat Rasul nu batal saumna sapoe kifaratna sabaraha Rasul syahraini mutatabi'aini 60 poe. Jadi lamun nganggo logika kifarat eta simkuring korupsi 100 miliar berarti kifaratnya kali 60 sabaraha? Genep ribu ya? Genep 3 nya. Ta eta ari ayeuna mah atuh da erek kapok kumaha korupsi 100 miliar dihukum 5 tahun ya. Terus mengembalikan yang sakitu. Ya taya kapokna. Matak saruri we nu koruptor ayeuna. Tapi coba itu kan aya program pemiskinan koruptor tah pakai kifarat 60 kali sarieuna dari korupsi. Nah, itu tobat tuh gitu makanya kifarat nembe katutup sebenarnya ya tobat. Janten ari istighfar mah penyesalan matak ada sayyidul istighfar astagfirullahaladzim kan gitu ya. Ya tadi rencangan centip kurang rek haji cukang tetep percaya aing maneh mah paling gede duitna menang iya naon menang teu bener lu urang mah jujur nya tuh saya ajarin kursi senanya kan teman saya jaksa jadinya pernah teu aya nu rek nyogok cek sim loba man alhamdulillah diterima ke orang hari teh 20 tahun ka pengker pernah saya anu nyogok ka urang 500 juta ageng kan 20 tahun ka pengker mun ayeuna mah alitnya alit ya nama sanajan terang teu boga oge gitu ya alit ya sanajan teu boga oge gitu. Tolak euy ku urang eta mah ceuk pimpinan cenah ibu mah bodoh. Nah makanya diterima tampil itu bukan dosa pak. Allah mah maha pengampun.
Begini Bu caranya, jika ada bagus dipraktek di rumah Allah mah pengampun, ngampura karena dosa-dosa jalma, kaasup dosa narima sogok. Ini aja Bu, umroh aja setahun 3-4 kali setahun, nanti disempurnakan dengan ibadah haji ONH plus, paling juga habis 200 juta 250 kan sudah mah dosa kita diampuni, masih ada sisa 250 juta. Kartos teh bapak ibu jika asa rada aya nyai-nyayan ya gitu mungkin itu, tapi lamun gitu mung sim kuring boga Allah nu gampang ditipu gitu, hade lagi Allah mah pangampura sanajan dosa salaput hulu oge komo ya mangan sakadar 500 juta. Jangan umroh we cenah, umroh setahun 4 kali kan kirang langkung 35 jutaan ya, 35 jutaan ke 120-an gitu lah ya, 150 WNA plus 100 jutaan jadi 250 terus bebas tak orang dosa, masih kena ya sesa. Hade gitu ya mah jika nu boga kunci surga wae manehna. Nah Khalifah An-Nasir tua antun ngaraos anjeunna tobatna can bener-bener tobat gitu, itu can katutup dosa tadi tua antun asa ngerasa kotor ngintus ajudan nalika sumping ajudan saur Syekh Mundir bin Said ajudan Khalifah kumaha mun ayeuna mah kabarna Khalifah Syekh Ustad sabada harita pangersa maparinan khutbah Jumat nasihat anu jelas temres kakak Khalifah sim kuring hampir teu pernah kalangkung nguping tiap wengi Khalifah teh ngadoa sabada tahajud, jadi estuding penting teu pernah teu tahajud si Khalifah nangis suka wengi, malah hiji waktos mah sabada tahajud naroskeun ka sim kuring mun ayeuna ajudan kuring teh risi sieun rempan rahayat bakal nandangan azab ti Allah Subhanahu wa taala disababkeun dosa kula salaku pamimpin. Begitu diwartoskeun berita nangis atuh Syekh Mundir bin Said terharu sekaligus gembira gaduh pamimpin anu tobatna tuh total, begitu dibereskeun lain malikan tapi langsung keluar tina jalan nu bengkok. Saur Syekh Mundir bin Said insyaallah kuring kacida pisan gembirana boga khalifah seperti itu siap kanggo ngimamasoat istisqa. Satu acana mungkur ajudan Khalifah saur Syekh Mundir bin Said cik ta ieu bikin ya hadiah oleh-oleh. Di saurna cenah suluk ya, suluk jalmi-jalmi nu soleh mah kat tatamuna teh sok maparin oleh-oleh. Jalmi soleh mah gitu ya, oleh-oleh. Tapi oleh-oleh di Syekh Mundir bin Said mah sanes jingjingan kerupuk gitu sanes. Tapi mangrupikeun sebaris syair puisi sebaris tapi modal pisan eusina no panarawangan sim kuring ieu mangrupikeun abstraksi ya, abstraksi kristalisasi tina firman Allah Subhanahu wa taala lau amana ahlal qura wattaqau la fatahna alaihim barakati minas samai wal ard. Lamun teh mah ya, penduduk negeri iman jeung takwa ka Allah Subhanahu wa taala tinangtu bakal dibukakan rahmat Allah Subhanahu wa taala di langit oge di bumi. Diabstraksi di mak di naonnya diperet gitu ya, diperet. Nah, nu asalna sagede kieu jadi gitu. Jika naon baheula mah aya kadaharan barudak aromanis terang teh nu beureum gitu nya. Gede sadegitu tapi digitukeun teh jadi sagede kieu teh. Barudak ngaranna oge kolot mah embung gitu. Jadi di abstraksi, dikristalisasi
janten sebaris puisi hebat dah para ulama kumaha unik na eta syair puisi anu janten oleh-oleh kanggo khalifah dicanak ku ajudanana ihmilil matoro ma'aka ajudan jig bawa tah hujan bareng jeung Andika ke hadapan khalifah bawalah hujan bersamamu ke hadapan khalifah ihmilil matara ma'aka idza khasha'a jabbarud dunya lamun tema para pemimpin di alam dunia khalifah sultan raja presiden idza khasha'a jabbarud dunya lamun para pemimpin di dunia tunduk tumut sumujud sieun ke Allah Subhanahu wa taala faqad rahima jabbarus sama maka Allah sang pemimpin langit faqad rahima bakal nurunkeun rahmat ke penduduk bumi. Luar biasa kan? Sangat bermakna ihmilil matara ma'ak. Jadi mun dia mah kulantaran khalifah teh geus jadi pamimpin anu sieun ku Allah Subhanahu wa taala. Pasti Allah bakal nurunkeun hujan. Ihmilil matara ma'ak. Dibawa hujan ka hareupeun khalifah. Idza khasha'a jabbarud dunya. Lamun para pamimpin dunia geus khusuk, tunduk, sumujud sieun ku Allah Subhanahu wa taala. Faqad rahima jabbarus sama. Maka Allah sang pemimpin langit bakal nurunkeun mangrupa-rupa rahmatnya ke penduduk bumi alatan ku pamimpin anu taat ka Allah Subhanahu wa taala. Mata tadi sebutkeun ku sim kuring kasolehan pamimpin mangrupakeun kunci rungsulna rahmat jeung berkah ti Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak ibu-ibu terangkan hartosna berkah tos janten bahasa urang cenah hoyong berkah we leres teh ibu-ibu yang berkah mangga aku simulin persentase untuk bising ke bohong berkah deh diantarisna hartosna ziyadatul khair ya nambahna kahadean jadi ari berkah mah sanes urusanana sareng jumlah sanes kuantitatif tapi kualitatif seperti upami nilai jumlah ieu artosna ngan sakadar 3 juta tapi ya, bahasa barudak ayeuna mah daya solusina ya kemampuan menyelesaikan masalahna sarua jeung 15 juta padahal 3 juta jadi ku 3 juta teh SPP barudak kabayar sapopoe dapur ngebul ya bukan mah aku 3 juta tapi sadayana pangabutuh kacumponan ari nu ieu 15 juta tapi begitu akhir bulan nyesakeun utang 5 juta nah anu berkah nu mana ya anu 3 juta sim kuring naoskeun ka ibu-ibu hoyong nu 3 juta hoyong 15 juta margi ieu bakal dijanjikeun senjata ku bapak-bapak nu di nama parin kanggo biaya sasihan kan dan ibu-ibu pada nu 3 juta nu 15 juta nah berarti ibu-ibu mah sanes anu hoyong berkah tapi sarakah kan ari berkah mah urusanana kualitatif atuh cenah hoyong 15 juta we segitu nah berarti eta mah sanes berkah tapi sarakah lamun urang parantos ya kenging kaberkahan insyaallah nu 15 juta ge bakal ditedunan oge ku Allah Subhanahu wa taala berarti salami ieu urang teh ngadoa nyongkeun berkah tapi ari dina sirahna mah sanes kaberkahan kasarakahan matak teu dugi-dugi adinya ya nah janten kaberkahan mah daya solusinya berkah Allah Subhanahu wa taala nah pamimpin taat ka Allah Subhanahu wa taala Allah nurunkeun berkah sanajan cek pariposna ya hiji eta tempat teh teu pati subur sagala rupi tapi nah si pendudukna teh bahagia ayeuna di Indonesia ti Sabang duwi ka Merauke sadayana aya pangabutuh jalmi saur urang Arab mah sagala rupa anu kacatet dina komus nu kagambar dina komus aya di Indonesia mah kecuali onta jeung korma
Ari ayeuna dari buah korma mantos aya maksudna kan suatu acana zaman kiwari nu gambung transportasi korma teh simkuring ngalaman tahun 70-an satahun sekali kitu ge upami aya nu uwi haji simkuring sok di jana kupun ini nepangan nu sumping haji eta mada ningali korma teh geus aduh kadeu cai jam-jam sarbot ewang sacangkir kulimaan hari zaman teh can aya kopi kan udah gitu korma teh dikian kupun ini tah setik nya kusim kuringnya digegelanana saeutik atuh setik ha geus sumping kami cek pun biang aya tadi kormana aya mah tadi dia ge nyelap setik deui baheula tapi kulantaran saeutik harita mah korma teh sadayana asa raos benten jeung ayeuna mah ajwa sukari segala rupa jadi lamun geus sagala loba turun tuh kanikmatanana teh nya itu teh ibu-ibu lamun hoyong nikmat ulah nu 15 juta nu 3 juta itu mah sanes carita batur sepuring tahun 78 sekolah SMP pemiuih teh cepet semagi jam 1 kedah nyarengan pun paman usadadan ngabulang di dinia genep kelas keduaan coba lapar nih ngari rumah makan goreng udang nu gitunya ngan kieu we aduh makan dan jero hate teh engke sia lamun geus boga duit ngapoe urang dahar ka dieu teh kebeneran si rumah makan eta dugi ka ayeuna aya keneh itu legend kuring moal euy ti Bandung pasti kadinya heula baheula ka dicipta-ciptaina gitu begitu am teh jadi teu ngeunah geus bisa meuli sorangan mah padahal cek paribasana sagala rupi nu hidangkeun dina eta di rumah makan kapeser mah simeuring tapi begitu am teh nah beda jeung baheula tahun 78 situ tah eta bukan nikmatan mah jadi lamun keur boga anu 3 juta ya ulah sok langsung naon kanu hayang 15 juta akhirna nu aya teh disyukuran anu 15 juta ngan sakadar bayang-bayang gitu kalangkang anu panjang gitu tah ieu nikmati jadinya gitu ya segala aya di Indonesia bahkan Indonesia teh janten paru-paru dunia sareng Brazil jadi dunia bakal mengalami saturasi bahaya zaman Covid makanya itu kan sabarang saturasinya cenah ya 58 aduh iya mah tuh guys kritis gitu tereh 58 nya tayana saturasi dunia teh masih 80-an gitu ya kritis oge tah paru-paruna teh 2 Amazon sareng Kalimantan gitu Indonesia matak Indonesia disebat sareng Brazil sebagai mega biodiversity ya. Jadi kekayaan keragaman hayati sarupa tatangkala naon wae aya jadi orang perlu syukur ngan syukur teh kudu make ilmu teu make ilmu mah teu bisa syukur akhirnya rusak jadi kiwari kan rame tuh herbal ti kapungkur geta eta teh babadotan bahkan jadi obat di orang di kampung mah simkuring harita nyeri beteung kupun ini teh kadia antanan jeung naon gitu di kieu-kieu plok kana beteung teh cager deh simkuring ngalas suluk ka kadek tah hampir setengahna gitu neangan we antanan beuh kieu kaina ge aya keneh di kieu ku antanan datang ka imah teh selapet pun bojo harita tahun 80-an ngakeun penelitian wawancara dosen Unpad penelitian sareng orang Jepang di Kalimantan aya tetangkalan nu khas sana ku orang Jepang jadi orang makan heureut ku pakeun ya ku biaya jadi tuna we di laboratorium 10 tahun kemudian orang Jepang mah geus tina penelitian nu tadi jadi ngajual obat-obatan penisilin ka dieu ari nu di Unpad mah anger we dina botol nah kan jadi urang anu seueur tapi nah ongkoh urang teh loba pare segala rupa tapi import bahkan nu paling pikaseureun sekaligus pikasebeleun import garam uyah
Indonesia itu negara nu garis pantai terpanjang di dunia. Terpanjang di dunia. Indonesia itu. Piraku kekurangan uyah. Tapi uyah diimpor, lain ngimpor orang uyah. Berarti orang jauh tina berkah. Beas baheula pare gede kan raosnya seseg gitu. Teu kukurubukan jam 12 teh. Bahkan sangut 3 poe da teu hasem. Sim kuring euy sakola memeh ngajar ka madrasah. Ma aya sangu aya cenah. Sangu poe sugan dihaneutkeun heula ngeunah we. Naon sih ieu na? Sama goang jeung sang retri. Sang retri nu arageng nu barodas emot teu anu sisitna arageng gitu lah. Juga kadal gitu ya. Jadi sim kuring ge mun teh udah talarengkarna ge na kenteng. Lu ngadinya. Matak sepuh kapungkur mah dina hawu pasti aya uyah sagano tuh. Jadi mun tuang teh col kadinya ya. Ngimpor enak uyah. Tiba heula oge cengek, cikur, jahe, lajam laksorangan ngimpor enak ti Cina. Thailand teh leutik atuh jeung Vietnam sagede Sumatera. Nah Indonesia bet ngimpor ti dinya. Jeung nu nganamina beras Thailand pulen nikmat. Pas simkuring ke Thailand oleh-oleh teh anggeus moal beas. Saemot simkuring zaman leutik tah baheula mah beas urang teh rasana teh kitu. Jadi para hadirin jigana kaberkahan di negara urang saeutik demi saeutik terus dicabut. Jawabanana moal dijawab ku simkuring bisa dilaporkeun tadi atau dijelaskeun kan? Gitu. Ya, hati-hati nama zaman lapar wae sebenarnya. Salat istisqa dipimpin Syekh Smur bin Said. Tilami ti harita Allah Subhanahu wa taala nurunkeun hujan. Atuh beuki yakin Khalifah An-Nasir teh. Begitu tunduk beuki sieun lamun ngalanggar perintah ti Allah Subhanahu wa taala. Matak eta salah satu kuncina salam hadir di Spanyol salami 700 tahun. Di antawisna lain manusia-manusana juga malaikat anu taranyieun dosa ada teu mungkin, tapi manusia-manusana umatna khususna para pamimpin anu nyayogikeun cepilna kanggo nampi nasehat gitu. Tah saha wae engke di dieu anu dip anugrahan amanah ku Allah Subhanahu wa taala pepeje kudu daek dinasehatan. Anu ngaranna pamimpin mah celi ya segala rupi pamimpin RT ketua cabang segala rupi celi teh ulah ipis teuing ulah segala didenge mah daek sare da pasti ngapa pamimpin mah diomongkeun sok lah ketua jamaah ketua cabang alus diomongkeun komo butut biasa simkuring jadi sekretaris cabang di Tasik zaman pemuda tahun 80 ketuana pun paman sadadan terus aktif di negara pendidikan sampai ke pimpinan pusat serawing itu cerita serawing tapi ulah ipis teuing mun sagala didenge stres tapi mun jadi pemimpin ceuli oge ulah kanal teuing ulah sagala teu didenge lieur gitu. Jadi nu jadi pemimpin mah keberhasilan tergantung iraha ngipisan ceuli jeung iraha nganelan ceuli. Eta lamun aya pemimpin ipis teuing aya rakyat ieu kalaka dilaporkeun lieur maknya rakyat dilaporkeun ku pamimpin teh kiamat sudah dekat atuh kiamat sudah dekat teu aya dina sejarah kecuali di negara antah berantah nu rakyat dilaporkeun ku pemimpin tapi namun pemimpin dilaporkeun ku rakyat memang sejarahna kudu kitu matak di urang ge aya peradilan khusus keur ngalaporkeun pamimpin kebijakanana namina peradilan tata usaha negara sabab pamimpin teh jelema teu mungkin bener terus dikoreksi ku rakyatna gitu namina peradilan tata usaha negara tapi ayeuna mah nu dilaporkeun teh rakyat aduh dibalik ya alam dunya seut kiamat eta rupina para hadirin anu tiasa didugikeun mudah-mudahan janten informasi ya minimal ke orang sedayana oge janten pituduh
mungkin hiji saat aya anu dianugrahan amanah ku Allah Subhanahu wa taala ngalangkungan kapercantenan ti masyarakat ti umat orang jadi pamimpin. Kata kunci nama kudu bisa ngatur-ngatur ceuli ya. Iraha kudu ipis, iraha kudu kanal. Lamun ningali penderitaan rakyat kudu ipis tu ceuli. Tapi lamun ngadenge kritik kudu naon kudu ipis tu ceuli ya. Jadi ulah naon segala teu didenge gitu kritik kudu ipis gitu. Insyaallah orang bakal berhasil. Hatur nuhun kana perhatosanana, mudah-mudahan aya guna sareng manfaatna. Mugi sing ageng nakufna upami aya cariosan anu kirang dina tempatna. Aku qouli hadza wa astaghfiru wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.